Bismillahirrahmanirrahim. Pembahasan sifat kudratnya. Nanti bahasnya sifat kudrat. Alabat karena salah sawios di antara sifat an wajib di Allah Subhanahu wa taala. Dimana ia sifat kudrat alabat karena sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah teh jadi sifat ayatna, sifat salabiyah jadi sifat nafsiyah jadi sifat hal. Bagian maknawiyah kalebet kana talazum. Nah ayeuna ngebahas sifat kudrat nyaeta sifatun tuasiru fil mungkinil wujudi awil adami, bahwa sifat kudrat nyaeta sifat anu napakan tina barang nu mungkin baik ayatna atanapi eueuhna. Aya jeung eueuhna bagian tina tapakna kudratna Allah Subhanahu wa taala. Aya jelema jeung eueuhna jelema, aya ciptaan jeung eueuhna ciptaan eta tanda kawasanna Allah Subhanahu wa taala. Maka fataka'allaqa bil ma'dumi fatujidu kata'alluqiha bika qabla wujudika. Cuman teh kana barang anu eueuh nyaeta nu eueuh Allah ngayakeun kana eta ma'dum seperti atau dina samemeh ayana anjeun. Samemeh ayana anjeun berarti eueuh. Nalika eueuh tuluy diayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta salah satu bukti tina cumantelna sifat kudrat atanapi nampakana sifat kudrat. Sifat kudrat wajib di Allah Subhanahu wa taala, wajib. Bahkan timimiti sifat kudrat nepikeun kana sifat kalam. Eta kalebet kana sifat ma'ani nyaeta sifat bangsa aya tapakna, aya atharna, tur jadi sifat ku ayana sehingga lamun urang dibuka panhijab maka urang mampu ningali kana eta sifat ma'ani karena sifat bangsa aya. Lamun dibuka hijab mampu ningali kana eta sifat ma'ani. Secara keseluruhan sifat ma'ani itu ngagaduhan ta'alluq. Ta'alluq nu mana? Ta'alluq anu tilu. Hiji ta'alluq ibadah, dua ta'alluq ta'diyah, tilu ta'alluq tarattu. Seluruh sifat ma'ani itu ngagaduhan ta'alluq secara keseluruhan. Hiji ta'alluq ibadah, fungsina berarti kegunaanana. Dua ta'alluq ta'diyah, sasarana targetna. Tilu ta'alluq tarattu, tingkatanana. Kecuali dina sifat hayat. Dina sifat hayat mah ngan wungkul ta'alluq ibadah ngan wungkul ta'alluq ibadah. So ayana sifat hayat teh eta teh jadi pembuktian ayana kudrat iradah ilmu sama basor kalam bahkan. Jadi lamun mau maka moal ayana wasa itu makanya ibadah wungkul. Ari sifat kudrat ia sifatun tuatiru fil mumkini
al-wujud awil adama tanapi fil mungkinil wujudi wal adami. Sifat kudrat nyaeta hiji sifat anu nampakan kana ngayakeun jeung ngeuweuhkeun dina barang anu mungkin. Nampakan ngayakeun jeung ngeuweuhkeun tina barang nu mungkin. Kumaha sifat wajib, kumaha anu mustahil, maka dikupas dina ta'alluq. Hiji ta'alluq ibadah, karena tadi disebutkan bahwa sifat ma'ani secara keseluruhan negaduhan tilu ta'alluq. Ya. Nih. Ibadah kegunaanana nganu ke dina tawakkul ieu esa sabaraha tingkatan. Nah, kudrat lah. Sifat kudrat. Sifat kudrat. Ma'ani sadayana ma'ani. Sifat ma'ani ngagaduhan ta'alluq. Ta'alluq dina sifat ma'ani sabaraha? Tilu. Hiji ibadah hartina, dua tahiyah hartosna, tilu taratub hartosna, tingkatan kecuali sifat hayat teu ngagaduhan ta'alluq ta'diyah teu ngagaduhan ta'alluq taratub khusus agama ta'alluqna ta'alluq ibadah. Mana ta'alluq ibadahna fungsina atanapi kagunaanana sifat kudrat. Ta'alluq ibadahna sifat kudrat nyaeta ijad jeung i'dam. Ijad jeung i'dam. Namun ijad jeung i'dam teh, ijad jeung i'dam teh nyaeta ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. Ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. Ngayakeun tina nu eueuh, ngeuweuhkeun tina anu aya. Ngayakeun tina nu eueuh seperti alam dunia asalna eueuh jadi naon? Aya. Nu geus aya ku Allah bisa dieuweuhkeun, dunia aya isuk pagi teh jadi naon? Tuh ngayakeun jeung dua ta'alluq ta'diyah sasaranana nyaeta sasaran sifat kudrat barang mungkinul wujud numawi tuwahiru fil mungkinil wujudi awil adam annabi fil mungkini al wujuda awil adam. Bahwa sasaranana tina sifat kudratnya nyaeta dina barang nu mungkin wungkul, teu bisa dina nu wajib atawa dina nu mustahil wujud, teu bisa. Tina barang anu mungkin dunia bal para main bola yang gede bisa teu eta bal ku Allah diasupkeun kana bola pingpong, bisa ngan lain sasaranana. Ngan lain sasaranana. Nah, orang-orang salah satu di agama Mu'tazilah mencari hal-hal anu sifatnya bisa dianggap masalah, seperti mencari hal-hal anu teu perlu ditanyakeun. Oh, itu berarti Allah teh hapus. Jawabanna nah ku sabab Allah henteu aya atawa henteu ngasupkeun bola kana bal pingpong dianggap Allah teu kawas. Ari ciptaan Allah nu sakieu badan teu kadeu. Padahal ieu nandakeun kana kekuasaan Allah. Jadi eta mah neangan alasan teh supaya teu nganggap bahwa Allah teh kawas. Siga ibaratkeun
Naha beca, naha motor bisa ka jalan tol, atau bisa komo ngeunah. Ngan lain sasaran pikeun di jalan tol. Kan bukan diperuntukkan motor, bukan diperuntukkan beca. Lain itu bisa. Tapi lain takbiahna. Lain takbiahna. Tak ieu sasaran teh mungkin. Lain Allah teu mampu. Lain, tapi lain sasaran. Tilu, ta'alluq tarattuh. Nya eta tingkatanana. Tina tarattuh engke aya secara tafsili dan sifat kudrat. Aya secara ijmali. Lamun secara ijmali jeung secara tafsiri berbeda. Mun secara tafsiri mimiti aya tilu. Hiji aya suluhi qadim bener jiji hadis. Kadua aya suluhi qadim. Nomor katiluna nyaeta aya qabdoh. Tapi ini dibagi-bagi qabdoh ngan hiji. Ya taratubnya malina tanjizi hadis suluhi qadim qabdoh. Nah, kita tahu. Kayak dirincik deui. Ta'alluq taratub aya tilu rupa. Kahiji nyaeta ta'alluq tanjiji hadis. Namun tanjiji hadis cumantana sifat kudrat karena proses peralihan tina eueuh kana aya atawa tina aya kana eueuh. Ulangi. Ta'alluqna tanjiji hadis kalabat kana ta'alluq taratub tingkatan maknana maksudnya nyaeta peralihan kana dia. Wa hadza ta'alluqu tanjijiyun bimakna annaha ta'allaqat bil fi'li wa ta'alluqu tanjiji hadisun. J eta proses peralihan tina eueuh kana aya atawa tina aya kana tuluy jadi aya. Lagi sameme aya tuluy jadi aya. Kebayang teh? Sameme aya tuluy jadi aya. Ta'alluqna hiji jisim nu keur aya rek dikersakeun ku Allah sina eueuh tuluy eueuh tah ieu teh ngaranna ta'alluq tanjizi. Kalawan hati kudrat teh ta'alluq karena pagaweanna proses peralihan tina peralihan tina eueuh kana aya atawa tina aya kana proses peralihanana eta tanjiji ngaluruskeun naon kana ngayakeun atawa kana ngeuweun ari tanjiji hadis proses tina eueuh kana aya tina aya kana eueuh ari suluhi qalimah blok ari suluhi qalimah blok aya eta kudrat Allah kana ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. Contoh kajalma ka Mang Idun tobilan jangkung. Contoh eta
tina suluhi kodip diajarin akhirnya aritan jijik hadisnya guys bukan lagi hadis sun anyar suluhi kodip makan kodip jeung ajarin ya misalnya geus dibahas antara kodip jeung ajarin teh kumaha maknana ya geus dibahas tina samemehna nanti ada aya sieu dijadieun jangkung dijadieun pendek dijadieun lebar dijadieun bodas dijadian hideung dijadian ungu ayo mah ngabelak atau saka kutro itu geus tina suluhi kodina geus aya tina suluhi kodina jeung aya geus aya maka sifat kudrat dina ta'alluq taratub dina ta'alluq taratub geus aya dua bentuk ta'alluq hiji bentuk ta'alluq tina tanji atau suluhi kodin ulah berarti suluhi kodin ulah suluhi kodin nomor kedua bentuk tina tanji hadis dikeuna teh awalan suluhi kodin ulah suluhi kodin terkait naon tanji hadis kata enak kaluntuyan ayat iya mah kalau nu geus aya dina sabada ayat seperti orang kehirup seperti orang enak kehirup eta di antarana tingkatan antara ta'alluq taratub dina sifat kudrat hiji mungkinul wujud kunaon tadi disebutkan lain sasaran lain demang tapi lain sasaran jadi lah bener-bener iman ka pangeran teu kudu di aya-aya sok ayeuna Allah kumaha teh mah Allah ayeuna misalnya tinggal siga kieu mun nya Allah kawasa kudu atuh Allah teh nemongkeun ka urang mun Allah kawasa kudu Allah teh ningalikeun dana ka urang kapan kawasannya Allah ya kumaha Allah itu bisa diintervensi ku manusia teu bisa diatur ku manusia ciri Allah kawasa teu bisa diintervensi dipaksa ku manusia teu bisa lamun ayeuna Allah kahayang urang sok Gusti buktikeun nuturkeun pangeran nya Gusti atuh kumaha asupkeun rela tina ieu bal kana bal pingpong asupkeun atau kahayang manusia diintervensi ku manusia dibalik anu dianggap aing moal iman ka pangeran nah ulah itu geus jelas ya aja tadi antawisna jadi jelas wa bimana annal wujuda fil qadrati al qudrati fil qudrati hartina maksud lempengan tina ta'alluq qabdah ya dinaon ta'alluq qabdah hartina mah siga kieu maksudna teh wa yusama ta'alluq qabdah ta'alluq qabdatin bimana annal wujuda fi qudratil qudrati Allahu abqahu ala wujudi wa insya'a aqdamahu biha wa kata'alluqiha bil mahdud kieu maksudna lamun eta sifat kudrat ta'alluq kana wa ulah cangkemna atana bi dina kudratna Allah taala lamun Allah ngersakeun eueuh nya eueuh Allah ngersakeun ayat-ayat insyaallah bakal awet ayatna jeung engke mah insyaallah bakal deui dieuweurkeun deui usaha ku Allah Subhanahu wa taala contoh manusia seperti manusia urang di alam dunia awet ayana tapi awet dirinya lain berarti bako manusia awet dirinya lain berarti bako nya awet di zaman Nabi Adam nepikeun ka ayeuna awet manusia
awet secara duriat, secara nasab, kata alukan ku pernikahan. Tapi kan secara pribadinya, secara personalnya paling sebatas 30 tahun, 30 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 100 tahun malam. Jadi awetnya manusia, awetnya naon? Manusia contohnya orang alam dunia, orang di alam dunia awet ayana, tapi insya Allah aqdamahu biha, Allah oke bakal ngeuwekeun ku sifat kudrot, engke bakal mah namun eta sifat kudrot ta'aluk kana nu eueuh kata aluk kihabil makdumi, maka hartina eta perkara nu eueuh nuker aya dina nuker nu eueuh aya dina genggaman kudrotna Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah bakal tapi engke nama insyaallah bakal diayakeun ku Gusti Allah. Contoh jaet dina waktu zaman tupan atawa urang sadayana dina sabada maut sampai dan jero kubur sabada maut eta di antawisna beun sakit ayeuna ta'alluq qabdohna sifat kudrot, ta'alluq qabdohna sifat kudrot, wafil qabdotil kudroti insyaallahu alqahu ala adamihi wa insya'a akhrajahu minal adami ilal wujudi wa ta'alluqiha bina ba'da mautina wa sama ta'alluq qabdo in aidon bimakna mata kodama palah, maka eta tetep pikeun itu sifat kudrot sab'u ta'alluqatin eta ayat 7 nanti secara ijmalina ieu tina qabdo ta'alluq qabdo lain ta'alluq ibadah lain ta'alluq tarotukeun bahas ta'alluq qabdo dina tingkatanna tadi kan tadi di suruhi qadim tadi di hadis anu nambahan deui suruhi, bahkan aya nu nyarioskeun dan buku tadi di hadis tanpa aya qabdo. Nah, ayeuna ta'alluq kudrot, ta'alluq sifat kudrot itu sab'u ta'alluqatin ayat 7 mula kana ngayakeun jeung ngeuwekeun ngaluluskeun sifat kudrot ti ajali mula pikeun ngayakeun jeung ngeuwekeun. Naon ti ajali mula pikeun ijab jeung iqdam ngayakeun jeung ngeuwekeun. Wah, qabdoh awal. Naon qabdoh awal? Awet eueuhna samemeh. Dina qabdoh. Tilu, tanjiji hadis awal. Mana tanjiji hadis awal? Peralihan atau lebih proses peralihan tina karena ayat contoh alam dunia, proses peralihan tina karena ayat contoh alam dunia. Tadi kahiji suruhi qadim, kedua qabdoh awal, katilu tanjiji hadis awal, kaopat awet aya sabada eueuh, namun sabada eueuh teh kapan eueuh heula urang tadi geus eueuh tuluy naon aya awet ayana aya ciri awet mah di alam dunia urang menikmati awet. Tapi kapan awet oke insya Allah tadi disebutkeun
5. Tanjiji hadis sani. Awal. Tanjiji hadis sani. Naon tanjiji hadis sani? Peralihan tina aya karena eueuh. Mana maut aya tuluy teu aya. Maut. Ari qoblo awal mah awet eueuhna samemeh aya. Itu qoblo awal. Mun qoblo salis mah awet eueuhna aya sabaraha. Ai qoblo kana jelema. Qoblo awal musangil ciptakeun jelema. Sabab awet eueuhna samemeh aya. Eueuhna awet samemeh aya. Itu can kan? Can aya. Itu di antawisna. Di qoblo salis mah awet eueuh salis. Tapi ya ngan dua naon ijab jeung idam ngayakeun jeung ngeuweukeun. Ngan dua wa ijabullahi biha wa iqdamuhu biha wa hada ala tafsili. Ieu netepan kana jalan anu tafsir terperinci. Ayeuna kumaha jalan anu ijmali? Karena tadi mah ijmali teh seolah-olah ayat tilunya. Bener tak? Dina ta'alluq qobdona maksudna. Dina ta'alluq qobdona. Jeung qobdona kacana tartub ibadah tadiyah tartub. Ayeuna ieu ta'alluq qobdona tartubna. Wa amal ijmaliyu falaha ta'alluqoni kama huwa asya'i'u. Adapun ari ta'alluq secara ijmali mung dua. Secara ijmali mung dua, hiji ta'alluq suruhi, dua ta'alluq tanjiji. Laki tanjijiu tetapi na ari tanjiji mah eta khusus naon ijab jeung iqdam ngayakeun jeung ngeuweukeun anapun ta'alluq qobdoh mah henteu bisa tanjiji jeung teu bisa disifatan ku sifat ku ta'alluq suluhi. Wa ma taqaddama annaha ta'alluqu bil wujudi wa bil adami wa ra'yul jumhuri. Aja penjelas jeung kana perkara anu eueuh mungkinul wujud, mungkin ayatna, mungkin eueuhna. Ieu kacariosan ra'yul jumhur, kaseuseurang pendapat para ulama. Ngan aya wa qala ba'duhum la tata'alluqu bil adam, bahwa ayat sebagian para ulama yang berpendapat sifat kudratna Allah henteu cumantel kana eueuh, teu cumantel kana adam. Fa idza aradallahu adama syaksin, ngamaksad Allah kana ngeukeun jalma mana'a anhu al-inbida, maka eta teh kacegah Allah tina pirang-pirang nugraha. Jilamun Allah ngeukeun ka jelema ngayakeun jelema mah pasti maksudna ngayakeun jelema kana wujud hukum, kana ngayakeun hukum ngan teu kana ngeukeun. Lamun Allah teu ngeukeun hiji perkara atau teu ngeukeun dunia, berarti Allah geus nyegah kana nurunkeun nugraha. Berarti lamun Allah teu nurunkeun nugraha, Allah teh apes aya deui. Mun Allah teu nurunkeun nyiptakeun dunia jeung Allah teu nyiptakeun dunia,
dikudrati lain urusan guna. Nah, cuma ulama. Tapi waqala ba'duhum tersah Allah lamun ngeuweuhkeun dunia. Alias dunia teh Allah mah tugasna oge, targetna oge ibadah sehingga lamun ngeuweuhkeun teh Allah berarti kacegah Allah tina nurukeun nugrahakan dunia. Kami dekat cegah nurukeun nugrahakan dunia. Seolah-olah manusia teh mau menang nugraha lamun Allah teh nikmatkeun naon-naon mah. Ngayakeun hukum tanpa ngeuweuhkeun mun kitu cara berarti Allah teu meunang ngamaotan, Allah teu meunang ngiamatan, Allah teu meunang ngahancurkeun. Saung tugas kana saukur. Ya. Tah eta mah lain pendapat tibatan wal jamaah. Jadi golongan urang Ahlussunnah wal Jamaah mantos we ngayakeun jeung ngeuweuhkeun tina sifat roh ta'alluqna ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. As-sifatus saminatul wajibatu ayeuna sifat iroda. Masalah yajuju alaihi at-tulu wal qasru. Fal irodatu khossasathu bituli masalan wa amal qudratu fahya tubrizu. Naon tubrizu teh? Naon tubrizu teh? Ngabo hirkeun, nemerakeun, ngabuktikeun kudrat mah, ngabuktikeun. Maka kunaon disebut bangsa aya teh bukti aya, ngayakeun kudrat. Qadim jeung tumatep bidat Allah atuh aya sifat iroda ti Allah henteu aya tungtungna jeung aya sifat ti Allah teu aya akhirna. Ya. Teu kaheuleuh sifat irodat kaasup kana sifat ma'ani alias sifat bangsa ayat. Wahia sifatun tukhassisu. Sifat irodat teh kalebet kana sifat anu nantukeun. Nantukeun. Terus nantukeun sifat irodat sifat nu nantukeun kana barang anu mungkin. Ai barang anu mungkin tadi tadiah tina naon? Kudrat kan tadiahna saksana barang naon? Nu mungkin. Nantukeun barang nu mungkin eta aya dina irodah. Ditantukeun kana perkara nu pipanteseun pikeun eta barang anu mungkin. Contoh bangkina jahe kulantaran jahe geus pantes kakeunaan ku jangkung atau pendek tuluy irodatna Allah teh nantukeun ka kieu jahe teh kana jangkung sedengkeun ari qudratna Allah mah ngayakeun jangkung tina eueuh kana ari qudrat jeung irodat teh jelasnya beda. Hiji ngeresakeun ku irodat teh geus di kudrat teh geus ya. Mana? Irodat. Kudrat Zaidun Awilun kudrat. Terus? Sawa. Pipanteseun bisa naon, tawilun bisa naon deui? Masih ya bodas hideung. Badas pantes hideung. Pantes. Allah lain urang kade. Lo sok milu ngatur urang teh. Urang mah jelema lo sok milu ngatur. Maksud omongan Bapak eta teh nyaritakeun antara kudrat jeung naon? Jeung irodat. Jadi pipanteseun antara jangkung, hideung, pendek, bodas, welang sakalian, siga oleh kobra, tawa geuneuk, tas siga wiganola, artinya geuneuk kitu tah kulitna teh. Nu bodas mah seuri teh, meunang ka bunga teh wah. Naon? Beureum gitu. Hideung mah geuneuk. Sedihna teh ka dia gitu. Geuneuk, meuleuk ya. Tah
dibedanya. Ulangi, sifat kudrot manaon ngabohirkeun ngayakeun sifat irodatna nantukeun jangkung nantukeun pendek. Contoh, nantukeun jangkung nantukeun pendek. Ya, tahu. Dua, ta'aluk takdiyah. Taksis. Dua, takwat anu nantukeun kana barang anu mungkin, berarti sasaran targetna nyaeta mungkinul wujud. Targetnya naon? Mungkinul wujud. Dis, coba urut. Hah? Mana? Bongkar. Moli atau yang bisa dimakan dis. Rek man. Rek. Man. Soalnya ikut ya langsung. Wadulati tata'allaqu biha al-qudratu wal iradatu ari barang mungkin anu kata'allukan ku sifat kudrat jeung iradat eta sadayana aya genep. Ulangi, barang mungkin nu kata'allukan ku terus wal adamus sifatu azmi natun amkinatun jihadun kadal maqam rawasiqatu sarang al mungkinat mutaqabbilat wujuduna wa adamus azmiratun natun jihadun kadal maqam rawanan atau ari mungkin bandingana aya genep. Hiji aya eueuh dua sifatana dua sifatna sifat jadi wujuduna wal adam teh kalau hiji asifatu eta poin kedua tiruna azminatun tiluatu opatam lima jihad kagenep ukuran Kota kombilatu juduna damus sifatu asminatun amkinatun jihadun kadang maqadiru wasti atosna hari mungkin ayaganap awadua sifatna kilo waktu opat tempat lima jihad kagenep kurang cara beran eta barang mungkin. Jadi aya jeung sifat mana sifat jangkung
jangkung pendek gitu ya eta sifat di zaman manaon wah tuh tempat jihad arah layar kidul wetan jeung saterusna terutama mungkin unggul sadaya wa hasilu dalika anna zaidan qabla wujudi kesimpulanna tina masalah mungkinna nyaeta sanyana Zaid umpamanya samemeh aya bisa tumetep dina eueuhna jeung bisa aya dina ieu waktuna mungkin Zaid mungkin karena mungkin Zaid itu ciptaan Allah makhluk itu mungkin maka Zaid mungkin eueuhna mungkin aya ku nu maot umur 100 tahun pantes waktu eta mah maotna umur 80 tahun pantes pantes 80 tahun jam-jam baik-baik aya pantes eueuhna oge naon pantes maot umur 50 tahun pantes dah masana sakitu kakarek borojol maot pantes deh pantes beda bahasa urang ngomong teh mahnya kakarek borojol gratis naon make mahnya tuh kapan pangeran lain mana pernah malah menyebut nyawana tuh ku ente jalma nembe 4 sasi atau 5 sasi kaluron terus kaguguran maot pantes ya pantes azmina tuh pantas mungkin aya mungkin jamakeun ngandung mungkin borojol mungkin teu kabujeng borojol tos teu aya benar umur 120 tahun hidup kene pantas nya atuh pantas eta teh pae-pae sia euy emang kemarin dicabut nyawa gitu emang dicabut moal masih alat kumaha oge siga kamari kieu siga kamari barang ini biasa geus kitu yang geus dibicara anu nya geus pantes bicara gitu pantes gitu geus dibicara anu ngebahas jalma entos terus dibahas tentang wali jalma doraka kawali tuh kasopanan kawali tuh eta jalma teh kawala nah eta kawal kapak damel wali awas lihat aya jalma kan jadi indung bapakna teh galak kasar lebihkeun ka hidupna teh bangkrut nah eta teh kawalan tanda kutip hasilnya tapak damel indung jeung bapana kersani Allah itu mah kudratna Allah nah buktina teu sakabeh jalma ayeuna di dunia tanda kutip soal nya siga kieu di dunia aya budakna bangon budakna bangun nah setiap nu budakna bangun tuluy isu pagetona ancur kahirupanna henteu nah setiap anu bager budak teh kakolotna ending kahirupanana mulus rahayu henteu eta teh jadi ciri bahwa indung jeung bapak teu boga tapak damel sanajan kolotna budakna gawe hade ka kolot sanajan budakna goreng kan jadi kolot balangsak teu balangsakna lain tapak damel indung jeung bapak tapi tapak damel Allah nomor 1 lamun kitu berarti indung jeung bapak boga tapak damel nya mun boga tapak damel ngeunah geus ayeuna kalau kurang tadi datangnya Pak tadi kurang tuh juga kurang bangsakeun jadi bere kurang
Ya, tenang, kami usaha maju. Bahasakeun penosok doakeun ku Bapa. Lamun pasti setiap bahasa kuat. Bahasa itu. Teu aya. Ngan estu Allah geus ngagariskeunana ridho wa ridho walidain eta. Eta bisa. Dipah ridho wa ridho sifat iroda. Maka ulangi manusia atau nabi masalah mungkinan binasanya najalma dina samemeh ayat bisa kumetep dina samemeh ayat bisa kumetep nah bisa kumetep ayat. Kenapa? Mungkin das mungkin sasaranna kapan kana barang naon nu sifat kudrat jeung iroda duana mangrupakeun dua sifat nu tumetep ayana di Allah. Tur duana teh kudrat jeung iroda teh henteu dimimitian heula kunaon ku eueuh jeung moal ditungtungan ku eueuh sarta moal kaheuleut kaselan kumang pirang-pirang waktu kumang pirang-pirang zaman. Kulantaran duana mangrupakeun sifat bangsa aya maka lamun urang sadaya dibuka hijab bangsa aya karena aya mun urang dibuka panghijabna ku Allah pikeun mampu ningali kana sifat kudrat jeung irodat maka urang mampu ningalina kana sifat kudrat jeung sifat irodat Allah. Kunaon panna mampu? Karena kudrat irodat kaasup sifat maani bangsa aya aya kan katingali lamun dibuka hijabna atawis urang sadaya. Wa minal jahli qaulu man qala innallaha qadirun. Kaasup jalma nu bodoh nu ngucapkeun saestuna Allah taala kawasareun ngadamel putra. Innallaha qadirun. Sabab ari sifat kudrat henteu nyasar kana barang nu mustahil. Ya. Sedangkan ari Allah ngagaduhan putra eta hukumna naon? Allah ngagaduhan putra hukumna naon? Ya mustahil. Banyak Allah ngagaduhan putra. Atau mungkin mah Allah teh pamagat atau istri. Allah ngagaduhan putra. Oh berarti Allah tahu awewe. Allah bisa ngajuruk gimana sahanya ngagaduhan. Benar tak? Maka Allah ngagaduhan murang kali Allah ngadamel putra hukumna mustahil. Kalau kayak bahasa di antara tanda zaman nugilote, ucapan zaman nugilote, Allah mampu qadirun ayyida walada. Allah mampu ngadamel putra. Allah ngagaduhan putra. Kita mustahil Allah ngagaduhan putra. Itu mustahil. Kan bisa dua pertanyaan teh. Allah ngagaduhan putra nah Allah teh jeung selaminan awewe sahanya nu ngawinkeun anak kauana rasanya hebat eta ambil euy ngawinkeun Allah kantor kauana di belah mana wah geus begitu kemana mustahil maka cek tadi oke sasaran kudrat sasaran irodat nu mungkin sasaran kudrat jeung irodat naon nu mungkin maka teu bisa diucapkan Allah teu mampu ngadamel putra. Lain Allah teu mampu ngadamel putra, dah kunyian putra naon ge naon? Mustahil. Jadi ku ngomong kitu lagi geus salah. Atas. Jadi zaman bodoh Allah mampu ngadamel putra. Terus jelas, kita boleh bisa. Sehingga timbul kalau Allah tidak mampu ngadamel putra berarti Allah teu mampu teu kasih paham sifat itu. Lain teu mampu kapan mustahil. Mustahil Allah gaduh naon?
putra. Geus lain takdiahna eta. Geus lain sasaran anak. Nah, maka ku dipahami teh takdiahna teh naon? Bahkan mungkinul wujud. Barang mungkinul wujud. Bisi urang boga anggapan Allah teh mampu. Itu mampu. Da mustahil. Oh. Wa bi qadir wa mustahilun. Wala yuqalu annahu idza lam yakun qadir ala qadir wa kana ajijan. Allah teh nyiptakeun budak atau Allah teh kawasan nyiptakeun budak kana ajijan, maka bukti Allah teh eta anu geus berlebihan ya. Geus kaasup kana berlebihan. Geus teu ka hati logika. Walil iradati ta'alluqani. Ya dari sini pangharapna walil iradati ta'alluqani jeung eta tetep pikeun ta'alluq sifat iradat aya 2 ta'alluq. Ta'alluq naon sih dia? Ta'alluq naon ya? Sifat mani bukan sabaraha ta'alluq? 1 2 katilu cikil dibahas bahasana ta'alluq suluhin berarti kalau kata ta'alluq naon? Tarotu. Kapan ibadah mah geus sih? Tadinya geus. Ari nu aya tarotu kan aya 7 tingkatan. Suluhi, qadim, tanjiji hadis, awal qabdo, tanjiji hadis, qabdo. Eta suluhi qadim berarti geus jelas. Ku bahasa suluhi oge berarti ta'alluq tarot tuh. Ta'alluq tarot tuh sifat qudrat hiji nyaeta suluhi qadimun wa huwa salahiyatu hari tahsisi azalan. Fazailu tawil awil qasir yajuzu ayyakuna ala ghairi ma huwa alai. Ta'alluq suluhi qadim nyaeta lulus atanapi mampuna sifat iradat dipake nantukeun salah sahijina tina 2 muqabalah nu berlawanan di azali. Tadi kan mungkin sifat mana? Jangkung pendek. Nah, jangkung pendek. Nah, suluhi qadim nyaeta sifat iradat mampu pikeun nantukeun salah sahijina 2 muqabalah nu aya di sijaeun sifatna. Mana? Antara jangkung antara pendek. Nah, ayat jangkungna ayat pendekna dikersakeun ku sifat iradatna Allah Subhanahu wa taala ngalakungan ta'alluq tarotu suluhi qadim. Anapun hakikatna di Allah mah teu aya urusan ta'alluq-ta'alluqna. Kan tadi disebutkeun bahwa hakikatna mah entos we ngayakeun jeung ngeuweuhkeun. Ya, ngayakeun jeung ngeuweuh. Bahkan teh kapan dibahas, oh berarti perincian Allah nyiptakeun manusia teh mimiti ilmu heula tuluy qudrat umpamana atau iradat tuluy qudrat. Wah, bertahap. Itu cek manusia apa cek Allah mah Allah melakukan unina. Urang mah beda berbicara dalam pandangan secara ilmiah. Lamun ningali kana redaksi jeung ningali kana maknana, oh berarti tartilna teh siga kitu. Anapun kawasana Allah teu bisa diatur ku jelema. Teu bisa. Tadi atas jahit jangkung atau jahit pendek bisa wae ditepan karena eta sifat jangkung jeung naon jeung pendek lamun ditinjau tina segi mampuna sifat iradat ti qadim ti ajaran. Tadi disebutkeun 2 ta'alluq tanjiji nyaeta prak nantukeun Allah kana hiji perkara ku sifat salah sahijina tina 2 muqabalah. Ari tadi mah mana suluhi qadim jeung tanjiji hadis. Suluhi qadim mah antara
Tawil jeung qasir. Ayeuna tadi di hadis prak nangtukeun anak jangkung. Prak qasir pendek. Prak jangkung, prak pendek. Tah eta tina tanjiji hadis maka tanjiji hadis mah hadis makan anyar, jangkung bada anyar. Lemah jangkung kebangkit geus eueuh deui anyar berarti jadi jangkung lagi. Jama pendek kena teh eueuh. Anyar. Jadi tanjiji hadis mah prak nangtukeun Allah kana hiji perkara ku hiji sifat nu dua muqabalah. Mana antara nangtukeun jangkung atawa pendek. Jangkungna umpama. Buktina nyata pilih. Wa qala baduhum laha ta'alluqun. Punten. Tanjiji kodim. Wa qala baduhum laha ta'alluqun tanjijiyun hadisun mudin sapari ulama ta'alluq tarotub sifat irodate aya hiji deui nya eta ta'alluq tanjiji hadis mah ta'alluq tanjiji qadim nya punten. Suluhi qadim tanjiji qadim. Aya di ulama nu nyarioskeun bahwa kacariosan ulama niki deui mah aya di ta'alluq dina sifat iradah ta'alluq tarotub nya eta tanjiji hadis. Naon tanjiji hadis? Nangtukeunana Allah ku iradatna kana hiji perkara ku hiji sifat. Yo, nangtukeunna ku ieu unggul. Nangtukeunna ku ieu unggul pokona ku hijina sulih qadim dua. Prakna antara nu dua. Buktina hiji nu dicopotna. Jelas? Sulhi qadim antara dua. Tanjiji qadim. Prakna tina nu dua. Tanjiji hadis jeung hiji tina nu naon? Wa ta'alluqul qudrati wal iradati amun bi kulli mungkin jeung ari ta'alluqna sifat qudrat jeung iradat umum kana sakabeh barang anu mungkin. Jadi sehingga nalika jalma nu aya dina hate jalma eta oge ditantukeun ku iradatna Allah Subhanahu wa taala, bida ku qudratna Allah Subhanahu wa taala. Kitu pisan sakumaha diceruskeun Syekh Malawi dina saparina kita wa'lam anna nisbat taksis lil iradah peryogi kauninga nisbat taksisna kana iradah nya kitu deui ibros teh ngalohirkeun jeung ngijadkeun ngayakeun kana qudrat teh eta nisbat majaji sakali nantukeun secara hakiki mah eta teh dat Allah kalawan sifat iradah. Nah eta tadi disebutkeun wa'lam anna nisbatat taksisi lil iradati wal ibarazi wal ijadi lil qudrati majazun. Ya, majazun ini tun Allah anapun anu bohir nu jelas anu aya dina hakikat nama nyaeta kersana Allah Subhanahu wa ta'ala kalayan qudratna Allah Subhanahu wa ta'ala. Faqaul amma maka ari omongan jalma anu bodoh mah al qudratu ta'alu bipulan kada in aroda al qailu annal fi'la bil qudrati haqiqatan. Awala walidati kufrun wal iyadu billahi ta'ala balil fi'lu lidatihi ta'ala bi qudratihi. Anapun ari omongan jaman bodoh mah dina lapan ari kawasana Allah eta migawe ngidamel kapulan kanaan mun Allah lamun ngamaksud in aroda al-qailu kana migawena lil qudrati eta tetep pikeun sifat qudrat hakikatan din hakikatna awaluha walidati jeung pikeun datna
kubrun eta kufur wal iyadu billah jeung ari nyuhkeun pagriksa billahi taala balil bidru li dzatihi taala bi qudratihi padamelan ya padamelan nu dilakukeun ku hiji jalma eta hakikatna padamelan Allah ku sifat kudrotna Allah lain migawe nasimpulan kana anu teh eta teh hakikatna kudrotna lain kitu tapi hakikatna dan Allah ku sifat kudrotna Allah hakikatna lagi baik teh obrolan teh ieu pagawean teh teh kudrot sifat kudrot hakikatna mada Allah mimitina mah ku pangeran kadina mah ku sifat kudrot kita bahas mimitina ku pangeran kayaknya ku sifat kudrot da kapan geus istilah mimitina ku pangeran kayaknya ku sifat kudrot geus pasti ku Allah ku dan Allah ku sifat kudrotna naon Allah diseboga gambaran jaman digawe teh nyaeta naon seolah-olah antara dan Allah jeung sifat Allah teh henteu coding atawa ngagambarkeun Allah lah geus ku Allah teh ku sifat kudrot teh bahasa teh salah. Kapan antara sifat kudrot jeung Allah teh geus jelas bahasana ge sifatun qadimatun. Berarti lamun Allah heula tuluy kare kudrot berarti kudrot aya kapilaan ku Allah heula. Atas aya kapilaan ku Allah maka eta teu pantes eta mah sakumaha obrolan jalma anu amah anu bodoh. As-sifatu tasi'atu al-wajibatu lahu ta'ala al-ilm. Nah, kita diantam. Jadi sifat kudrat Allah geus ngadamel zaman bodoh ya. Sifat kudrat Allah geus ngadamel kaki pulan atas gaib. Nah, misikir pada melan jahit teh, pada melan bulan pertama yang Yos dan Amah. Pada melan jahit teh, eta teh hasil kudrot Allah babarengan jendat Allah. Nah, eta hasil kudrot Allah babarengan jendat Allah atawa sifat kudrot Allah geus ngadamel kana pada melan jahit. Atawa kudrat Allah babarengan jeung jahit jeung dan Allah. Jadi pada melan bapak macul tah maculna bapak teh eta teh babarenganana antara kudrat jeung dan Allah. Siga kitu eta maka hukumna kufur. Tapi nu bener mah pada melan teh damelan dan Allah ku sifat kudrotna Allah. Tidak. Pada melan Allah ku sifat kudrotna Allah lain kieu. Eta teh sifat kudrot Allah geus ngadamel pada melan nu aya di pabubung. Pabubung macul eta teh sifat kudrotna Allah geus ngadamelkeun ka pabubung supaya pabubung macul. Salah. Pabubung macul eta teh babarenganana antara kudrot jeung dana Allah kupur. Anu kumaha kuduna pabubung damel teh hakikatna nyaeta padamelan Allah ku sifat kudrotna Allah. Sifat nomor kasalapan. Jadi kemarin dipikirkan sifat imun kemarin berapa teh? Nomor kasalapan berarti tina sifat wajib di Allah atau sifat nomor katilu tina sifat
ma'ani bangsa aya nyaeta sifat ilmu. Ari sifat ilmu teh nyaeta hiji sifat anu qadim. Hartina qadim berarti teu aya mimi tina tumetep teu aya tungna jeung teu kaselang-selang kudu saja. Ku hal sakitu maka sakumaha tadi disangemkeun setiap sifat ma'ani ngagaduhan ta'alluq dimulai ibadah ta'diyah tarotuh kecuali sifat hayat. Sifat hayat ngan ngumpul ta'alluq ibadah. Ieu sifat ma'ani teh di dieu upami kurang sadayana ka aos ya ala wajhil ihatati min ghairi sabkin khofati, bahwa sifat ilmu kalabat kana sifat wajib di Allah Subhanahu wa ta'ala kalayan narima kabuka. Nah berarti ibadahna teh inkisar ku sifat ilmu kabukana sakabeh perkara nu ngaliputan kalayan teu kapiheulaan heula kun teu apal tataon teu nyaho. Jadi maksudna di dieu khopa ieu naon teu kapiheulaan ku samar kan? Khopa dinya teu kapiheulaan ku naon? Samar min gue disabki khopa ieu naon maksud khopa ieu teh? Henteu kapiheulaan ku teu nyaho heula, teu kapiheulaan ku nyaho. Geus teu diragukeun deui we. Nah, fungsina tina sifat ilmu ieu teh atanapi kagunaanana atanapi ta'alluq ibadahna teh nyaeta inkisar. Naon inkisar? Nah, kita alutnya Allah uningan kabuka ku Allah, kauningan ku Allah sadaya barang anu maujud jeung barang anu makdum kabuka kauningan ku Allah ku sifat ilmu na Allah termasuk tina maujud jeung makdum ti dieu teh barang anu mustahil di Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain termasuk barang anu mustahil di Allah Subhanahu wa ta'ala. Uninga Allah kana datna Allah. Allah ge uninga kana sifatna Allah. Paya lamu datahu ta'ala wa sifatihi bi'ilmi. Waya lamu uninga Allah kana barang nu aya kana barang nu eueuh sakabehna bi'ilmi ku sifat ilmu Allah. Waya lamu al mustahilati Allah oge uninga kana pirang-pirang barang nu mustahil kalayan mana annahu ya'lamu anna syarika mustahilun. Allah uninga bahwa lamun aya nyarangan ka Allah eta hukumna mustahil uninga Allah. Ya'lamu anna syarika mustahil wa ya'lamu anna law wujida la tartaba alai pasanun. Allah uninga lamun aya nu nyarangan ka Allah lamun seueur Allah na pasanun ruksa sia kamari aya Allah ka hiji Allah ka dua Allah ka tilu Allah ka opat ya nu hiji hayang ngayakeun nu hiji hayang ngeuweukeun. Allah uninga Allah
mun aya tilu, mun aya opat, mun aya nu ngarejeungan ka Allah pasadun bakal terjadi kerusakan uningan Allah. Maka tanazza Allahu anis syariki wa ta'ala uluwan kabira. Maka jelas kami Allah Subhanahu wa ta'ala bersih dina sadaya menyerangan kada Allah Subhanahu wa ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Eta bersaksi ngumpul Allah dan anu sahiji dina sifatna, sahiji dina padamelanana, sahiji dina pirang-pirang padamelanana. Datna sifatna padamelanana. Raja wa ta'alluqu tanzizi qadimun faqat. Adi mari bawa-bawa dina kitab. Uninga Allah kana sakabeh nu dicaritakeun ti azalina mula kalawan panguningan nu sampurna. Sateajana ta'alluq sifat ilmu ta'alluq naon? Ta'alluq naon? Tarot tuh, antara tuh, kapan sasana tadi ke? Mungkin mustahil atau ini apa? Ya, bisa tulis. Intisab, padana, yakur, plus mustahil. Nah, tarotupna wungkul nyaeta ta'alluq tanjizi qadim. Atau Allah uninga kana sakabeh nu geus dicaritakeun teh ti ajali mula kalawan panguningan anu taman nu sampurna. Allahu ta'ala ya'lamu hadhil madhkurati azalan ilman taman kalawan kuningan nu sampurna la ala sabili doni wala ala sabili syaki, lain sangkaan, lain karaguan, lain kamangmangan. Maka mundi balik pada dia aya disebut uningan taman aya don aya syak. Maka ilmu teh nyaho teh maknana teh tingkatan teh aya 5. Hiji aya ilmu tam, ilmu tama ilmuna Allah sampurna Allah ningan. 2 aya ilmu doni sangkaan. 3 aya ilmu syak. 4 aya ilmu waham. 5 aya ilmu khoyali. Tah di Allah mah ilmu teh ilmu naon? Ilmu tam sampurna ti ajalina Allah punika. Li'anna dhanna wasyaka mustahilani alaihi, karena lamun sangkaan jeung mang-mang mah tawa nya tebak-tebakan atawa ragu eta mustahil bisa ayeuna lidat Allah. Wa mana qauli min ghairi ki opain annahu ta'ala ya'lamu asya'a azal. Tah jadi kan disebutkeun ari makna cariosan para ulama yen Allah kuningan kalayan kuningan Allah teh teu kapiheulaan heula ku samar. Maksud teu kapiheulaan ku samar teh Allah kuningan ti ajali mula. Ti ajali mula Allah kuningan teh. Manusia kumaha bakal terjadi naon terjadina kauningan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Moal robah deui. Maka ulangi sifat ilmu ta'alluqna naon? Ta'alluq ibadahna kisah. Bukakeun. Ta'alluq tadiyahna utul-utul dari lopatnya. Sakabeh perkara nyaeta wajibul wujud plus mungkinun wujud mustahilun wujud. Kalau wajib wujud sih ini serat ya.
sasarana sadayana kauningan ku Allah karena Allah mengingatkan tangan sampurna nu mungkin wujud nu mustahil wujud nu wajib wujud kauningan ku Allah. Allah uningat karena datna Allah nu wajib Allah. Allah uningat karena sifat Allah wajib tadi Allah uningat. Tilu ta'alluq taratub nyaeta hiji ta'alluq tanjiji qadim naon tanjiji qadim uninga Allah kana sakabeh perkara uninga Allah kana sadayana perkara walaisa lil ilmi ta'alluqun suruhiyun jeung pikeun sifat ilmu teu aya teu ngagaduhan ta'alluq suruhi qadim naon sababna sabab lamun aya ta'alluq suruhi qadim hartina Allah mampu ngabukakeun hiji perkara ku ilmuna sedengkeun ari ayana kamampuan pikeun ngakuningan atau ngabuka tapi ngan sakukur ngan saukur seolah-olah sia kieu Allah mampu ngabukakeun hiji perkara ku ilmuna berarti seolah-olah ngan wungkul anu penting teh sifat ilmu wungkul di Allah karena ti kudrat irodat jeung ilmu teh eta teh munasabahna teh gede panna Allah punya Allah kawasa tuh Allah kuningan Allah ngersakeun